Penjelasan ayeuna tema nu dibahas teh kemenangan atanapi kemerdekaan. Margi dina zamanna Rasulullah pernah aya anu disebat Futuh Mekkah, kamerdekaan kota Mekkah. Ayatna anu aya dina surat Al-Fathu, inna fatahna laka fatham mubina. Saestuna kami Gusti Allah masihan kamerdekaan kota Mekkah, kalawan eta teh kamerdekaan anu nyata. Ieu ayat anu aya dina surat Al-Fat ayat kahiji eta teh diturunkeunana dina taun kagenep Hijrah. Tempatna di Hudaybiyah. Umat Islam Nabi Muhammad sinareng para sahabat dina taun kagenep Hijrah teh bade ngawitan ngalaksanakeun ibadah umroh. Jadi ngawitan aya parentah supaya ngalaksanakeun ibadah haji, ibadah umroh. Namun para sahabat sinareng Nabi Muhammad teh mayunkeun heula peribadatan umroh gitu. Tadina taun kagenep teh angkat ka Mekkah ti Madinah tujuanana bade ngalaksanakeun umroh itu, kalawan oge nyanak sato, nyanak domba, nyanak eme di Madinah teh maksudna kanggo kurban. Dina saparantos umroh dilaksanakeun bade dilajengkeun kana ngalaksanakeun ibadah kurban. Tapi tos dugikeun ka Hudaybiyah teh hiji tempat anu tos caket ka Mekkah. Jadi tos tebih eta teh. Jadi kira-kira perjalanan mengko ayeuna ku ukuran ayeuna itu ku nuturkeun jalan anu tos ngabulungbung kana 420 kilo ti Madinah ka Hudaybiyah. Jadi kantun sakedik deui gitu. Tah ayeuna eta Hudaybiyah teh oge sok dijadikeun salah sawios mikot kanggo umroh sunat gitu. Apan sababaraha tempat anu sok dianggo mikot sunat diantawisna nyaeta Tanim anu kapungkur di zaman Nabi Muhammad pernah dianggo mikot ku Siti Aisyah. Didinya aya Bi'ru Aisyah. Ari mikot anu tos ditangtukeun sabenerna mah kanggo umroh kanggo haji upami angkat di Madinah mah Bir Ali gitu. Tah ari kanggo tempat umroh sunat mah Tanim, Ja'ronah, Hudaybiyah. Tah dugi ka Hudaybiyah umat Islam sakitu jumlahna aya 10.000 bade ngalaksanakeun umroh. Dihalangan dicegat ku urang kafir Quraisy teh. Nyaeta umat Islam dina taun harita dina taun kagenep teu meunang ka kota Mekkah, teu meunang ngagunakeun masjid kanggo eta ibadah. Apan ari ibadah umroh ibadah haji teh tempat anu pokokna kan eta di masjid. Tawaf kan di lebet masjid. Margi pan Ka'bahna di lebet Masjid Haram gitu.
sa'i pan di palataran masjid di sagigireun masjid. Tah harita tahun kagenep teh dicegat gitu, teu meunang we umat Islam teh ka Mekah. Sampai dugikeun ka ayana perjanjian antara umat Islam jeung pihak kafir Quraisy. Perjanjianana teh ngaranna Sulhul Hudaybiyah. Sulhul Hudaybiyah teh artina perjanjian damai. Tempatna di Hudaybiyah. Nyaeta eusina ibadah umroh dibatalkeun. Gitu. Kahiji eta. Anu kadua, umat Islam jeung non muslim hidup rukun gitu. Jadi ulah saling menyerang. Jadi aya kabebasan umat Islam anu aya di Madinah menang lamun ka Mekah. Tapi sanes kanggo umroh gitu. Kanggo ziarah mah atawa nepungan kulawarga gitu menang. Tapi keur peribadatan mah teu meunang. Lajeng lamun jalma kafir urang Mekah aya ka Madinah kedah dibalikeun deui. Tah ieu perjanjian dianggap ku para sahabat mah ieu teh perjanjian teh ngarugikeun kumargi ibadah umroh teu jadi. Jadi kan menyesal gitu, tos angkat di tempat sewang-sewangan ari parantos caket gitu teu jadi gitu. Jadi pan aya rasa menyesal. Tah tina rasa penyesalan ieu Gusti Allah nurunkeun ayat ieu, inna fatahna laka fatham mubina. Saestuna Gusti Allah baris masihan kemenangan kemerdekaan. Kumargi ieu perjanjian Hudaybiyah teh mangrupakeun wasilah, mangrupakeun sababiyah kadituna engke Mekah merdeka gitu. Pan asalna mah Mekah teh di kawasa ku pihak kafir. Nabi Muhammad jeung para sahabat 12 tahun di Mekah teu bisa nganggo Masjidil Haram. Da Masjidil Haramna di kawasa ku pihak kafir. Umat Islam tertindas, dianiaya, dugikeun ka dina taun ka-12 kenabian. Umat Islam sareng para sahabat teh hijrah ka Madinah. Jadi ku Rasulullah umat Islam nu aya di Mekah jeung nu aya di Madinah digabungkeun jadi konsolidasi. Jadi umat Islam teh ngabogaan kakuatan ari saeutik-saeutik tuluy dihijikeun mah. Jadi ngabogaan kakuatan, ngabogaan pasukan gitu. Nah sehingga contona ieu dina taun kagenep hijrah bisa ngaleut 10.000 bade ngalaksanakeun ibadah umroh. Sok sanaos harita gagal. Teras eusina tina eta perjanjian Hudaybiyah boleh melaksanakan umroh dina tahun berikutna gitu. Sehingga umat Islam Nabi Muhammad sareng para sahabat bisa kalaksanakeun umroh 4 kali, ibadah haji sakali. Jadi umroh mah bagus berkali-kali, tapi ibadah haji mah cukup sakali gitu. Tahun kagenep gagal. Tahun ka-7 umroh sukses. Tahun ka-8 kalaksanakeun umroh deui. Tahun ka-9 kalaksanakeun bahkan umroh sinareng haji. Ngalaksanakeun umroh dihijikeun sareng haji disebatna tamattu gitu. Laksanakeun heula ibadah umrohna, tos ngalaksanakeun umroh laksanakeun ibadah haji disebatna tamattu.
mung aya dam kedah mencit domba atanapi embe kulantaran aya anu dilanggarna nyaeta mikotna. Pan upami umroh teras ibadah haji anu dilaksanakeun teh mikot waktu nu ngawitan we kitu di Bir Ali contohna mikot kanggo umroh, ari mikot kanggo hajina tara balik deui ka Bir Ali osok langsung ti maktab ti tempat nginep. Tah kulantaran mikotna henteu tina tempatna henteu ti Bir Ali maka jadi weh kedah dam kedah ngocorkeun getih. Tah dina tahun kasalapan teh umat Islam teh bisa ngamerdekakeun kota Mekah, bisa ngamerdekakeun tanah suci sehingga Masjidil Haram bisa dianggo ku umat Islam kalawan kamerdekaan anu tidak berdarah. Teu aya anu dibunuh saurang oge gitu. Gusti Allah masihan kacerdasan nyaeta patonah gitu kacerdasan. Nabi Muhammad jeung para sahabat angkat ti Madinah kanggo ngepung kota Mekah supaya tidak berdarah gitu nya. Kumargi dari kota Mekah mah tos jadi tanah haram sejak ieu dunia diciptakeun. Gusti Allah tos nangtukeun di ieu dunia aya tanah suci, tanah haram. Nyaeta teu meunang tanah suci mah dianggo perang. Tong boroning perang, mun urang asup ka tanah suci teu meunang upamana motongkeun tatangkalan gitu. Moro sasatoan gitu. Di mana geus asup ka tanah suci teh aya batas-batasna. Nyata batas tanah suci nu pangjauhna ti Bir Ali dugikeun ka Masjidil Haram 400 kilo gitu. Aya anu deukeut contohna ka Yalamlam. Jadi tanah suci mah dibatasi upami samemeh mikot eta tanah halal gitu. Upami pikawitan tina daerah mikot contohna Bir Ali, Yalamlam, Qornul Manazil. Tau upami tos lebet ka batas eta disebat tanah suci. Di mana geus lebet kana tanah suci, di mana geus ihram teu meunang motongkeun tatangkalan ka asup jukut ge teu meunang. Kajaba izkir teh jukut anu paranti nyelep gitu. Teu meunang moro sasatoan gitu. Tah tingawitan bumi ieu diciptakeun Mekah mah geus dijadikeun tanah haram. Jadi teu meunang dianggo perang. Sehingga Nabi Muhammad jeung para sahabat kumaha carana ngamerdekakeun Mekah supaya tidak berdarah gitu. Maka Gusti Allah masihan kacerdasan Nabi Muhammad jeung para sahabat angkat dina waktu peuting poek mongkleng nyanak obor 2 ewang, hiji jalma nyanak obor 2 gitu. Cara mawana eta obor dijungjungkeun ka luhur supaya awak teu katinggal gitu. Sehingga jumlah umat Islam katempo ku batur ku pihak kafir jadi loba kan dihitungna oborna gitu. Upamana aya jalma 10.000 gitu. Itu oborna kan 20.000 gitu. Nu dihitung oborna. Mangkaning kabiasaan jalma lamun beberangkatan obor hiji cukup ku 10 urang. Jadi dikalikeun deui. Jadi geus kana 20.000 dikalikeun deui kana 10. Jadi pan katinggal loba pisan gitu. Digorowokeun we ti kajauhan teh. Hei para orang-orang Quraisy lamun aranjeun hayang aman sok arasup ka Masjidil Haram, oge asup ka imah Abu Sufyan, panto tulakan ti jero, senjata tuna di luar. Mun arajeun hayang aman. Tah orang kafir Quraisy teh mikir-mikir kan leuwih hade nyerah gitu. Da urang moal kuat nya harupan anu nyerangna sakitu lobana gitu. Nya arasup ka jero Masjidil Haram senjata tuna di luar gitu. Datang dek kadinya umat Islam di Madinah teh ya gitu.
canakan senjata na bagikeun ke para sahabat bukakeun da panto anu di jero teh ngayak ya pasieun da geus teu baroga senjata turun weh ayat nyaeta idza ja teh surat An-Nasr idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Di mana datang pertolongan ti Gusti Allah jeung kemenangan jeung kamerdekaan kota Mekah. Maka harita maranehanana jalma-jalma musyrikin arasup agama Islam alut-alutan gitu. Kulantaran kitu pek anjeun Muhammad tasbih pasabbih tasbih muji ka Gusti Allah kulantaran Gusti Allah tos masihan pertolongan. Tah tos kitu mah umat Islam teh bisa ngagunakeun masjid gitu. Oge kota Mekah bisa dikawasa boga kedaulatan. Pasihkeun we ka pemimpinanana gubernurna ka Abu Sufyan. Tah ti harita umat Islam dugi ka ayeuna bisa ngagunakeun Masjidil Haram gitu. Boh kanggo ibadah sehari-hari, boh kanggo ngalaksanakeun ibadah haji, dina tawafna boh ngalaksanakeun umroh. Lamun teu merdeka atuh umat Islam mah bisa ibadah haji, mah bisa ibadah umroh gitu. Tah ieu hikmahna ti kitu, jadi masalah kamerdekaan urang oge ayeuna di Indonesia. Ku Gusti Allah teh hakikatna dipasihan kamerdekaan. Aya kamiripan ya. Kamerdekaan kota Makkah tidak berdarah. Gitu. Da kamerdekaan Indonesia oge dina sejarah tidak berdarah gitu. Nalika Belanda ninggalkeun Indonesia gitu tuluy datang ka Indonesia Jepang gitu. Jepang oge ninggalkeun deui ya Indonesia kulantaran nagarana aya nu ngabom Hiroshima jeung Nagasaki teh sehingga kolonial teh penjajah teh Belanda balik ka negrina Jepang balik gitu ka negarana Indonesia ditinggalkeun. Dina saat ditinggalkeun ku kolonial maka bangsa Indonesia aya kesempatan pikeun nganyatakeun kamerdekaan. Kami bangsa Indonesia menyatakan kemerdekaan nyaeta dina tanggal 17 Agustus tahun 1845. Tupan eta ge tidak berdarah gitu. Tuh alhamdulillah jadi boh kamerdekaan umat Islam sadunya dina zaman Nabi Muhammad eta teh kacida pisan mangrupakeun kanikmatan keur urang teh. Urang pan laluasa bisa ngalaksanakeun ibadah haji, ibadah umroh. Kamerdekaan Indonesia mangrupakeun kanikmatan. Datang tuna kolot-kolot urang anu waktu hirup dina zaman penjajahan pantang tuna ge ripuh, loba disiksa, loba dianiaya, ekonomi berekonomi teu bebas, pendidikan teu bebas gitu. Urang pan ayeuna di zaman kemerdekaan berekonomi bebas tinggal daek gitu kan. Tolabul ilmi sakola gitu bebas, urang kitu ibadah bebas. Tuh. Jadi kamerdekaan teh eta teh diprayogikeun boh ku tiap individu ya. Tiap diri urang butuh kamerdekaan hirup. Boh oge kamerdekaan ku sararea ku masyarakat. Tah sakitu guaran dina ieu kesempatan anu temana urang tasyakur bin nikmah kana kamerdekaan umat Islam sadunya nyaeta putuh Mekah, kana kamerdekaan bangsa Indonesia urang patut bertasbih muji ka Gusti Allah alhamdulillah
kana rupa-rupa kanikmatan anu ku Gusti Allah dilimpahkeun ka urang sadaya. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.